Makanya ibu-ibu ada peribahasa ibu-ibu seperti ini. Ada orang bilang katanya kalau ibadah di-upload di medsos itu enggak ikhlas. Orang ibadah di-upload di medsos itu riya. Orang ibadah di-upload di medsos itu pengen ketahuan misalnya. Itu enggak baik, enggak bisa, Bu. Ibu enggak bisa memvonis mereka itu seperti itu karena ikhlas, riya, ingin ini dan itu di hati enggak kelihatan itu. Nah, kalau ada orang upload tujuannya adalah membendung dan menandingi kemaksiatan saat banyak maksiat diupload, maka harus banyak taat yang diupload itu. Sekarang ini, Bu, perhatikan. Kalau YouTube dipakai maksiat dan orang-orang ibadah tidak dimasukkan videonya ke YouTube, berarti YouTube tetap dipakai, maka mereka melihat apa doang? Maksiat doang. Jadi harus. Cuma posisinya bagaimana ngatur diri ini agar memiliki tujuan yang baik. Gitu. Kayak ibu-ibu misalnya sholawatan direkam masukin video, bagus. Kenapa? Karena orang sedang maksiat dengan lagu-lagu yang tidak jelas, mereka bermaksiat terang-terangan, maka kita pun harus taat terang-terangan agar orang tahu bahwa ini taat dan itu maksiat. Sehingga nanti anak cucu kita melihat, oh ini taat nih. Tinggal bagaimana kita mengarahkan mereka agar dalam keadaan apapun lebih mengedepankan taat daripada maksiat. Itu ibu-ibu. Ya. Makanya Nabi Adam di sorga kedua-duaan sama Siti Hawa. Akhirnya Nabi Adam, Bu, setelah di sorga dengan Siti Hawa, Bu, Nabi Adam itu hamil. Nabi Adam siapa? Siti Hawa. Ibu-ibu. Bu, ibu kebayangnya kalau Nabi Adam hamil? Enggak, kebayangnya bukan masalah Nabi Adam, kebayangnya saya, ibu-ibu. Jasep. Nanti saya sama Jasep ngobrolnya, nah Jasep udah berapa bulan sekarang? Tapi alhamdulillahnya ibu-ibu yang hamil ada. Loh Ustaz, alhamdulillah, iya, karena kita bahagia punya istri hamil. Kenapa bahagia? Karena mereka dipilih oleh Allah jadi wanita yang mulia di sisi Allah. Melahirkan orang-orang yang kelak beriman, melahirkan orang-orang yang kelak menyebut-nyebut asma Allah, melahirkan orang yang kelak bersolawat kepada kekasih Allah Nabi Muhammad, melahirkan orang yang kelak mereka ruku', mereka sujud, mereka istighfar, malam hari mereka tahajud. Bagaimana tidak beruntung seorang ibu? Luar biasa. Sekarang gini, ibu sekarang ini, ibu-ibu dulu ke dunia lahir lewat mana? Lewat mana? Ya lewat ibu. Lewat ibu. Ibu-ibu kan sekarang ibu. Dulu masuk ke dunia lewat mana? Lewat ibu. Nah ibu-ibu bayangin nih, dengerin. Ibu-ibu sekarang duduk lagi ngaji, dengerin Quran dibaca, dengerin ilmu disampaikan. Tadi sebelum datang zikir, salawat, baca nama-nama Allah, berdoa bersama ibu-ibu. Itu sebelum ibu-ibu dikasihkan pahalanya oleh Allah dengan keikhlasan ibu-ibu bertaqarrub kepada Allah melalui yang tadi saya sampaikan, maka ibunya, ibu-ibu nih yang melahirkan Anda semua, mereka lebih dulu mendapatkan keuntungan dari Allah. Itu. Makanya ibu-ibu, beruntunglah seorang perempuan yang melahirkan anak, mereka anak tersebut mau sujud, mau zikir, mau thalab ilmu. Tanya ibu-ibu, didengerin. Bu, punten Umi Haji. Umi punten. Nih. Umi punten. Pun biang masih ada, ibu masih ada. Terus saya wafat deh. Dengerin. Dengerin. Oh. Ibu sekarang duduk di masjid.
ngaji, belajar ilmu, Allah janjikan pahala sesuai dengan sabda-sabda Nabi Muhammad, sesuai dengan syariat Allah, dan itu kita yakini. Nah, sebelum ibu merasakan kebahagiaan dengan balasan itu, uminya ibu nih, orang tua yang di barzakh sana, mereka sudah senang sekali. Mereka gembira. Kenapa gembira? Karena mereka saat ini langsung merasakannya. Kalau kita kan belum merasakannya langsung. Ibu-ibu sekarang dapat pahala, kerasa apa? Sugan lagi duduk kan? Jadi gimana? Enggak, biasa aja. Kenapa ibu-ibu? Karena Allah menjaga rasa itu dan keindahan itu untuk menjadi sebuah ujian. Percaya enggak kamu sama Allah? Gitu. Makanya ibu-ibu, beruntunglah orang-orang yang mereka terus-menerus membahagiakan kedua orang tuanya yang ada di alam barzakh dengan mereka terus istiqamah dalam ibadah kepada Allah. Kenapa? Karena yang istiqamah, yang beruntung bukan cuma dia yang menjalani, tapi kedua orang tuanya pun beruntung. Alhamdulillah. Nah, akhirnya ibu-ibu, akhirnya ibu-ibu, Nabi Adam alaihi salam saat berada di surga dengan Siti Hawa, ternyata ada kejadian ibu-ibu. Kata Allah dalam firman-Nya, فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا. Ternyata setan mulai menyesatkan Nabi Adam, menggoda, merayu ibu-ibu. Anha dari surga, fa akhrajahuma mimma kana fi. Setan ternyata berhasil menyebabkan Nabi Adam dikeluarkan oleh Allah dengan Siti Hawa dari surga. Keluar sudah. Jadi keluar. Tapi ibu-ibu dengerin. Awas. Ibu-ibu punya pemahaman bahwa Nabi Adam dari surga diusir. Awas, nggak boleh. Kurang ajar ngomong begitu. Nggak ada, nggak sopan. Nabi Adam diusir. Seperti apa Nabi diusir? Dan awas, ibu-ibu tidak boleh punya pemikiran Nabi Adam keluar dari surga itu dihinakan oleh Allah. Tidak. Jadi Nabi Adam keluar dari surga itu dimuliakan oleh Allah. Cuman ngepas keluarnya itu dengan terjadinya kesalahan dari Nabi Adam yang disebabkan bisikan-bisikan syaitan. Kenapa saya berani ngomong begitu ibu-ibu? Kenapa saya berani ngomong begitu? Dalilnya saya katakan itu surat Al-Baqarah ayat 30 yang beberapa bulan ke belakang kita bahas. Saat Allah menyatakan begini, Bu, perhatikan nih. Kata Allah, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dan saat Tuhan kamu, Allah maksudnya, berbicara kepada malaikat bahwa aku akan menciptakan Adam, maksudnya nih, sebagai khalifah, sebagai penduduk penghuni. Di mana Allah bilang? Fil ardi. Di mana? Di bumi. Jadi sekarang gini ibu-ibu, Nabi Adam itu diciptakan oleh Allah, tujuan pertamanya mau tinggal di surga apa tinggal di bumi? Ibu. Nah sekarang Nabi Adam dari surga dikeluarkan ke bumi, dihinakan. Dihinakan apa? Orang yang memang mau ditaruh di bumi. Di mana dihinakan? Mau ditaruh di bumi. Emang dari awalnya mau ditaruh di bumi. Jadi ibu-ibu jangan pernah punya paham Nabi Adam diciptakan mau di surga selama-lamanya, sehingga dikeluarkan dari surga mau dihinakan. Nabi Adam itu mau diciptakan oleh Allah. Di mana tinggalnya? Di bumi. Nah sekarang terjadi godaan dari setan.
buah yang dilarang itu dimakan juga karena bisikan-bisikan, akhirnya dikeluarkan, dihinakan, bukan dipercepat keluarnya ke muka bumi. Karena emang rencana mau tinggal di mana? Ibu-ibu gini nih, ini Ustaz kasih contoh, gambaran bayangannya. Siapa yang masih punya anak perawan di sini? Punya? Oh, cepetan atuh, saya punya bujang banyak. Oh, udah punya bujang banyak. Umi misalnya gini, ini dah. Umi namanya siapa? Hamdiah? Sah? Imas, masya Allah. Imas. Ada Inas, pakai nun baru. Inas, kalau pakai nun itu pembetah. Jadi siapapun sama ibu betah, tapi pakai nun. Inas. Kalau Imas, baru sampai Ustaz aja bingung nih nerjemahin ini. Sudahlah. Ibu Imas mohon maaf. Perhatikan Ibu Imas. Ibu Imas misalnya punya anak perawan tadi nikah sama seorang laki-laki bujang. Ternyata dia sudah punya rumah. Dari bapaknya dari usahanya udah punya rumah. Perhatikan. Kemudian Ibu Imas sudah merencanakan dengan anak semuanya bahwa sebulan dari pernikahan rencana Ibu Imas biar dia tinggal di rumahnya sendiri. Rencana. Baru 2 minggu tuh menantu sama anak ngebuat sesuatu sampai ibu merasa itu kesalahan. Misalnya, sampai ibu merasa ini anak nih menantu sama anak sendiri udah berbuat salah. Akhirnya ibu ngomong, "Nah, menantu udah kalian pindah aja ke rumah kalian." Itu dihinakan. Dihinakan apa enggak itu? Bukan, disuruh apa? Disuruh pindah ke tempat tujuannya dia. Cuman tadinya sebulan, gara-gara ada sesuatu jadi apa? 2 minggu. Maksudnya Ustaz mau memahamkan dulu ke ibu-ibu, jangan sampai punya pikiran Nabi Adam diusir, dihinakan seperti bayangan orang-orang yang belajar bahwa tuh gara-gara maksiat diusir dari surga. Padahal astagfirullahaladzim, kaji dulu Nabi Adam diciptakan oleh Allah mau disimpan di mana? Mau ditinggalkan di mana? Di bumi. Tinggal pertanyaan, kenapa tuh Ustaz Nabi Adam makanya dikesorgain dulu? Kenapa Nabi Adam harus dikesorgakan dulu? Kenapa? Jawabannya ibu-ibu ada 2. 1, Nabi Adam dikesorgakan dulu itu agar beliau, Nabi Adam, merasakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan cara atau metode ta'rif. Ibu-ibu ngerti kan bahasa saya? Bahasa Nubia ngerti tak? Apa ku Sunda wae ngaji tak? Sunda wae. Ini. Abdi teh ibu-ibu punten, kunaon ngaji jarang make Sunda. Punten ya, lantaran hayang mengerti teh kabehan gitu. Cuman memang kadang-kadang orang Sunda kulantaran lilo teuing di Sunda tarang ngadeng yang ngomong Indonesia. Jadi teh ku Sunda teh sakurieun cenah aspasu. Gitu, nyangges lah ini mas spesial ku Sunda lah ibu-ibu. Jadi kayak ibu-ibu ya, dengekeun, apa ya, rengekeun. Sudah, cepil kan? Saya kan cepil bahasa ini, bahasa apa? Dangu kan? Bu dangu kan? Eta Nabi Adam alaihi salam teh. Ayo Sunda pun pakai teh, soalnya loba teteh. Kita Nabi Adam alaihi salam teh kunaon ditenan heula di surga mimitina awalna supaya Nabi Adam teh ibadah heula ka Allah bit ta'rif. Ustaz maksudna ibadah bit ta'rif teh naon? Perhatikan ibu-ibu. 3. Lamun ibu-ibu ka anak ngomong kieu. Nah, dia dahar satidinya, singka bener dahar, singka rapih dahar, telekeun ku urang. Ieu budak teh keur dahar bit ta'rif. Artina ta'rif teh nempok aya urang ieu nu mantau langsung. Hareupeun urang ieu langsung. Ayo
Karena budak kan. Tapi lamun cek ibu-ibu karena kamu dahar di pasar tuh di warung anu, singka benar, singka edereg singkieu, ibu-ibu nadi imah gitu. Tah teh budak teh keur dahar teh lain bitarif bitaklif. Jadi di itu mah aya godaan dari dia mah hareupeun langsung. Jadi itu mah engke teh kadang lah poin duit lah. Maha padahal. Misal gitu. Nabi Adam alaihi salam dikasorgakeun heula teh supaya ibadah ka Allah bita'rif langsung ningali Allah di sorga. Engke mah geus di ka alam dunia keun ibadahna Nabi Adam teh lain bita'rif dan teu di jero surga bitaklif. Makana aya sebutan dina ibadah teh mukallaf. Aya ujian, aya kaberat, aya kacape, aya godaan ibadah di dunia, ibadah di surga mah kacape eueuh godaan. Makanya disebutna ibadah Adam. Adam teh maksudnya jeung urang ya keturunanana. Di dunia mah bita'rif, di surga mah bita'rif ku kanyaho kapanggih jeung Allah, langsung dialog jeung Allah, langsung di jero surga deui. Eueuh capek, eueuh kawegah, eueuh itu ieu. Ari di dunia mah ibadah teh bitaklif, aya hawa nafsu, aya kawegah, aya kacape. Makana Nabi Adam teh keur dilatih ibadah teh nu ringan heula. Engke mah di dunia ibadah teh naon? Berat. Tah ibu-ibu teh urang teh keturunan Adam ya kabehan. Ieu urang keturunan Adam. Urang ge sarua ibadah teh dua bitakrif bitaklif. Bedana ari Nabi Adam mah bita'rif langsung di surga, ari urang mah bita'rif keur di alam nyawa urang. Urang teh keur di alam nyawa kabeh ditanya ku Allah. Saha ieu? Nyawa urang teh kabeh ngomong Allah, Tuhan kaula nu nyiptakeun kaula. Enggeus ta ibadah bita'rif, asup kamu ka bumi ibadah bitaklif. Makana ibu-ibu dahulukeun. Ibadah bitaklif eta leuwih gede, leuwih mulia tibatan ibadah bita'rif. Kunaon? Ari taklif mah aya hawa, aya godaan, aya ujian. Makana sok aya teh ngaji ibadah bogah aya teh. Di surga mah eueuh kawegah teh ibu-ibu. Kunaon? Atuh di surga mah leumpang ka ditu ka dieu teh capek, teu panas. Atuh ibu-ibu di surga yang diuk-iuk. Ayam leupeut teu kudu mungkus-mungkus. Enteu kudu digieukeun, dipincup, asupkeun ketan, asupkeun naon. Hayang goreng mancam hidung. Enggak teu kudu anu teh musrak-musrek. Apa ya? Tadi ludak ledak apa namanya? Gituan teh naon? Katel teh. Geus teu kudu kitu we lah. Ya. Artina kumaha Bu? Di surga mah eueuh ujian, ngareunah kabeh. Ta Nabi Adam teh supaya terbiasa di kaduniakeun teh jadi geus. Makana urang teh geus dilatih, urang teh boga darah Adam dina awak urang teh, makana disebut keturunan Adam, Bani Adam. Ta urang teh geus dilatih ku Allah. Kulantaran di dunia tempat kahese, tempat kasulit, tempat godaan, tempat ujian, maka ibadah di alam dunia mah kacida luar biasa. Makana ku Allah teh keur diisyaratkeun tah maneh geus belajar emang kaluar di surga dan di dunia ngan lamun maneh hirup ongkos keur hirup di surga nya maneh balik teh ka dieu gitu. Nah Nabi Adam di surga naon? Ibadah, zikir ka Allah. Dicontohkeun we di surga teh aya godaan. Makana cep Allah wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu. Ayeuna ku Allah diturunkeun eta Nabi Adam dan dicariakeun Adam maneh jeung setan musuhan gitu. Nah, karena di surat Yasin innahum lakum aduwwum innahum sanyanya si setan kabeh teh lakum jang maraneh urang ieu Bani Adam aduwwum mubin musuh anu nyata. Gitu. Tah makana urang teh ieu keur di dunia teh keur ngagambarkeun kumaha ngabentuk kahirupan pos di surga. Ya eta tita ibadah supaya engke urang balik deui ka tempat eta. Makana ku Allah disadarkeun Nabi Adam cicing di sorga kudu kadua naon sadarna bahwa yen urang teh asli nama penghuni sorga teh diciptakeun teh jang urang. Ngan aya makhluk-makhluk bangkawarah ku Allah diteuneun tuh.
Udah salah maneh make kitu. Mus dibejakeun ku Allah kabeh. Makanya ibu-ibu rata-rata anu nyieun kagorengan di alam dunia, ibu-ibu kahayang hate nurani, kahayang iman anu bersih, apa kahayang hawa nafsu jeung bisikan setan. Lamun jelema migawe kagorengan kahayang hate urang nu hate nu bener-bener hayang, apa emang bisikan setan? Bisikan. Naon nu jadi bukti bisikan? Engke bakalan aya sebutna penyesalan. Kunaon nyesel? Karena manehanana nyaho anu bener tapi ngalaksanakeun anu salah. Makana aya we nyesel engke teh. Nyesel teh lain di akhirat, di dunia ge geus anu nyesel. Aing mah kunaon? Hanya kaal bapana keur pensiun teh duit teh lain didaftarkeun haji. Lain umroh. Ku aya mah tumpungna mah weuh we duit teh. Ila lakon nama jang sakola budak sing sakola budak henteu ieu eueuh we duit teu. Berarti keputusan nu harita teh salah teu? Salah keputusan teh. Teu didasari ku agama. Makana loba jelema selalu ngambil keputusan teh lain ka ulama, lain ka agama dibalikeun, tapi kana pikiran. Sedangkan pikiran ibu-ibu ya eta teh ayana dina jero akhirna setan teh ngabisikeun bos nu alus. Ya duit pensiun mah tong dipake ka haji lah, karunya anak maneh tuh biayaeun keneh kuliah. Bahasana mah bener ya. Kuliah mending keneh teuneun we geus. Jadi mun anak maneh yang kuliah teh gampang, anak maneh eta teh bisikan bos nu bener tungtungna ibadah teu dipake kuliah ge be. Da eueuh duit mah. Omo sifatna duit mah zillun zailun, bayang-bayang anu gampang leungit. Ibu-ibu aya tuh diuk di dinya tah. Aya kalangkangan teu? Aya kalangkangan teu? Matahari pindah atau geserkeun leungit teu? Artina duit mah dunia mah gampang leungit teh kos kitu, kos bayang-bayang. Makana urang kudu gancang ngamanfaatkeun anu sesuai jeung syariat gitu. Contoh ieu ya, murah. Punten ibu-ibu punten. Punten. Ayeuna kedeung deui musim kurban. Ibu-ibu ulah sok lalakon nuturkeun bisikan hawa nafsu dina hate, dina pikiran ngabisik-bisik naonnya, korban teh geus ieu. Atau korban teh tahun hareup we mudah-mudahan aya. Ulah ngomong gitu, ayeuna perjuangkeun gitu. Ayo gerak korban, titipkeun ka Masjid At-Taqwa ka dieu. Do biasana loba jadi leuwih loba, walantra kabeh kabagi. Ulah sok bingung-bingung korban mah. Ngan kadang-kadang kan jelema teh lain. Kurban mah tarara ibu-ibu. Kalau kadi mah teh ngadaraguan, kupor geus dibagikeun can. Kupor geus dibagikeun can. Kupon we toma we. Batur mah keur berjuang supaya bisa korban, ari ibu mah keur berjuang meuli cocolong jang sate. Nyaroniun di imah. Ari korban teu tutusuk sate sudah dijieun eta toma teh. Toma itu. Jeung urang mah perjuangkeun korban ari tutusuk mah teu kudu ditusuk, osreng-osreng mah jadi. Masyaallah. Ayo urang anu ngalasakeun ibu mudah-mudahan Allah maparingan hidayah taufik, rezeki anu berkah. Tahun ieu lebaran haji nu datang sing bisa ngalaksanakeun ibadah kurban. Amin ya rabbal alamin. Ayo tuh ibu-ibu di mana dekat masjidna, misalnya di mana di situ aya taros ke sabaraha kurban. Saatnya mah 2.500.000 sok perjuang udah pasti bisa, pasti. Ibu ya. Artos ibu-ibu? Artos ya. Jadi Nabi Adam dikaluarkeun di sorga lain dihinakeun tapi rek dimuliakeun. Kunaon rek dimuliakeun? Karena diantarkeun ka tempat anu memang dicawisan jannatna, jeung nu kadua rek ngajalankeun tugas nu besar nyaeta ibadah bit taklif. Mimiti mah ibadah bit ta'rif akhirnya jadi ibadah bit taklif. Ibadah bit taklif leuwih mulia, leuwih gede ganjaranna tibatan ibadah bit ta'rif. Makana ibu-ibu aya nu naros, perhatikeun. Ustaz ari di sorga ke urang salat apa henteu salat? Ustaz dari orang di sorga ngaji apa henteu aya majlis apa henteu aya? Kos kieu ngan di sorga mah kabeh eta teh lain jang ibadah ngalawan kawegah rek nyalametkeun lain jang dinikmatan. Jadi engke mah sujud di sorga aya ngan nikmat sujud teh. Nikmat lantaran Allah godaan.
eueuh hawa nafsu, eueuh bisikan-bisikan deui, eueuh tatangga anu celetak-celetuk teu gugu. Apa coba Allah minal jinnati wan nas, jin jeung manusia nu sok bisik-bisik teh ka urang teh. Eueuh kemata. Ibu-ibu, Bu, aya jelema arek sedekah. Liwat dia misalnya mah barudak santri hareupeun imah. Ibu-ibu teh langsung berebet ka bibir nyokot sampe sakarung. Arek dimikeun ka santri tadina mah. Ari tatangga teh keluar dipantau gigireun imah. Cuk, eta jeung naon? Yang santri itu tuh. Aing bikin sabuk santri hayang mah santri teh. Oh ini mah santri teh. Wah. Ieu minal jinnati. Jinnah teh jin wan nasi dan jin anu beuki nasi. Jin anu beuki nasi naon? Manusia. Teh ibu-ibu bayangkan coba, bayangkan. Manusia mah bisa korek ku harta batur. Batur arek sedekah boten dilarang. Tong sudah uang. Kurang tuh. Eta teh minal jinnati wan nas ibu-ibu. Kudu nama manehna keur ngomong gitu teh, ibu-ibu bari ngangkat teh. Auzubillahi langsung ibu-ibu teh bawa tas sambel yang santri dia tolongan ibu ya. Angkatkeun tas sambel bawa ka kobong tah. Oh ibu-ibu. Minal jinnati alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas alladzi yuwaswisu sesuatu anu ngawaswaskeun ngabisikeun kana hate urang teh hate manusia teh minal jinnati wan nas jin dan manusia ya. Makanya coba Allah ibu-ibu, coba Allah ba'dukum li ba'din adu. Saparo di antara maneh Adam jeung saparo di antara maneh jin, iblis maneh teh musuhan. Makana ibu-ibu aya sumpah ibu-ibu. Ibu abdi lalakonkeun. Sumpah ieu iblis teh ibu-ibu minta ka Allah. Ayo oncom hideung lah. Aku mana oncom hideung biasa. Yo, mau hideung-hideung mah ngeunah aja sih pakana hideung tuh. Beana. Karena jasna. Hideung. Oh, punten. Kita ada ngomongnan beda ke kode ieu we. Ada. Yang mau nabi deh? Hah? Ibu? Tuh mana nih ibu? Ya sih mau. Hah? Jin. Jualan malah ngomong jin. Macam hidup dia gara-gara macam hidup. Gara-gara macam hidup ya. Jadi ibu-ibu ieu teh urang jeung setan teh bener-bener mumusuhan anu nyata. Anu nyata. Tah eta si jin jeung manusia teh ibu-ibu sabenerna mah ya musuh jeung manusia teh. Ngan aya beberapa manusia justru bersahabat jeung jin. Nyaeta saha manusia anu sok ngaganggu batur supaya teu ibadah. Urang teh salat maghrib asup terus urang salat maghrib heula. Yuk urang salat maghrib cek nu hiji teh antongga mending abasa heula we urang santai we. Ieu minal jinnati wan nas ieu. Jadi urang teh digoda teh lain ku jin deui, ku wan nasi, jin anu beuki nasi. Ieu teh jin beuki sangu itu Bu. Aya cenah urang ieu mending keneh ngabasa heula we. Urang nongkrong heula ngopi-ngopi. Akhirna teh salat maghrib kalewat kumaha? Karena gara-gara ngopi sisi jalan batur salat maghrib manehanana ngopi. Batur keur salat manehanana keur ngopi di jalan. Aya mobil di jalan teh loser rem, supirna nunutan teu kabagian kopi. Langsung katabrak manehna jebret pae. Coba kumaha? Ayo
Makanya tong sok ngopi di jalan. Tinggal tabrak mobil. Ya, bos penting ibu-ibu, agar sore jam baraha maghrib itu dicaringin tak mobil kesieu gitu. Itu dicari lampu merah. Gara-gara eta ya tanggul di tengah-tengah, di tanggul itu dipakai ciri budanya. Abdi sareng keluarga nu lewat eta. Jadi karena tanggul langsung gitu. Kita kerongi. Ibu-ibu di jero rombongan tanya, "Oh, ka mana? Keluar bari caruring ngade gitu." Gara-gara ya tanggul di tengah-tengah itu diberi tanda, ada jalan sempit ibu-ibu. Oh, gitu lah. Minal jinnati. Jadi musuhan ibu-ibu. Makanya orang ulah sakali-kali ngaheukeun bisikan setan. Jeung ibu-ibu lamun hayang nyaho Ustaz, tapi kan teu nyaho ieu bisikan setan teh mana teu nyaho. Maka jawabanana ieu. Lamun aya bisikan dina kahirupan urang. Mana anu paling jauh jeung hawa nafsu, mana anu paling deket jeung hawa nafsu. Timbang. Di mana geus kapanggih maka tuturkeun anu jauh jeung hawa nafsu karena eta anu bener-bener terbaik. Karena moal aya kahadean deket kana hawa nafsu moal aya. Pasti nu deket kana hawa nafsu maka goreng. Makanya cek Kangjeng Nabi, huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bisyahawat. Sorga teh dikulilingan ku kawegah, maka setiap perkara anu aya sifat ogah kana eta perkara eta teh kahadean. Wa huffatin naru bisyahawat. Ari neraka mah dikulilingan ka ku syahwat, ku hawa nafsu, ku karesep. Makanya ibu-ibu yang perhatikan. Cek hawa nafsu, coba Bu ieu. Ieu cek hawa nafsu. Da ibu-ibu boga hawa nafsu. Jam-jam sakieu ngeunahna ngaji apa ngomongkeun batur. Jangan sok eta kira ibu. Ieu aya ngomong Sunda kieu pan ibu-ibu. Hah? Jam-jam sakieu nu geunah cek hawa nafsu ngaji apa ngomongkeun batur. Jelas ngomongkeun batur. Kelezat ngomongkeun batur. Salah satu bukti ibu-ibu urang sok kajadian ngaji sajam leuwih we apa cangke bahasana salila mah asa heupan ari surga mah dikulilingan ku kaweg wa huffatin naru bisyahawat ari neraka mah sakulilingna teh syahwat karesep kunaon nonton TV resep karena jangan terkeun kana neraka. Coba sok nonton TV na ngaji, parboga. Cep, eta teh ngaji wae. Mah pindah. Jadi setiap perkara anu aya kawegah mimitina, walaupun kena kieu Bu, kena kieu. Jelema lamun geus cinta ngarasa lezat kana salat umpama akhirna kawegah teh eueuh. Akhirna ku ibu-ibu dianggap kurang mah teu wegah kana salat teh berarti salat teh pikeun kana neraka. Henteu. Eta mah kawegahna geus leungit ku perjuangan manehna hayang istiqomah. Tapi kan rata-rata mimitina ngaji wegah teh. Wegah, haji wegah teh. Wegah emang duit mendingan jang naon? Mendingan jang haji, mendingan jang teu buku. Cek hawa nafsu mendingan jang teu buku. Tapi berbicara deui iman we anu ngomong, hate nurani dasarna geus. Hayangna teh ibadah bari wegah oge maksakeun. Makana baheula nih sampai terkenal aya doa Allahumma paksakeun cenah. Aya teh doa eta baheula urang sabarang. Allahumma paksakeun ye. Adi pokona mah kitu kieu mah geus Allahumma paksakeun. Kunaon make aya kalimat Allahumma paksakeun da wegah. Jadi praktek perkara nu nganterkeun kana surga mah mimitina kabeh eta teh pinuh ku kawegah. Walaupun engke jelema-jelema saroleh, jelema-jelema sarolehah geus ngalawan kawegah eta akhirnya jadi sebuah kelezatan. Eta kelezatan teh geus ngalawan kawegah. Tapi lamun anu nganterkeun kana neraka kabeh ge ngarasa ngeunah da ku hawa nafsu. Coba ibu-ibu, Bu. Cek umi haji ya, cek umi haji. Bu,
Ayeuna mah urang da geus ngareungeut di ustaz teh yen penting urang teh ngalawan hawa nafsu. Bisa. Ayeuna mah wayahna we geus beres pengajian teh ulah kabarali urang salat tasbih ayeuna. Geus salat tasbih urang zikir babarengan insyaallah. Urang zikir babarengan. Engke budal teh jam 11:30 we. Coba hayu, ogah apa resep? Ogah apa resep? Ogah. Hendak ngakui da urang can boga kalezat ogah ibu. Coba lamun dirobah ayeuna, ibu-ibu ulin misalnya mah ka mana danau, ka mana yo ka walungan anu alus, ka laut, ka mana ulin, kur karso tah bala kecrak, susurion, hahawan, kecebar kecebur, keur ngeunah-ngeunah coba dieureunkeun kumaha. Ambek diumumkeun ceuk ieu teh kan jam 10 arek balik kulantaran ka tempo euceut teh bararta mundurkeun we jam 11:30 cukup mah. Kunaon dina bab nu kitu eueuh rasa wegah lantaran teu nganterkeun ka surga. Nu nganterkeun ka surga mah kabeh oge wegah geus kitu. Ngaji gampangna kitu we. Walaupun ke akhir kehidupanna kulantaran berjuang kawegah teh leungit akhirna jadi ngeunah gitu. Paham teh Ibu? Ya, akhirnya jadi kena. Makanya ibu-ibu eta aya kalimat Allahumma baksangkeun. Eta boten muncul kalimat gitu. Naon sih ibu-ibu pernah terpikiran eta Allahumma baksangkeun di mana lalakonna padahal dina kawegah. Emang mudah penting resep? Bukan. Sanggup. Emang sholat subuh yang bapak-bapak ke masjid resep? Sanggup, bukan. Emang sholat isyraq, emang sholat duha, emang ngaji, sanggup, bukan. Bahkan ibu-ibu mungkin sholat duha, maksakan sholat duha, rasana mah eueuh, salam-salam bukanna buka mapat. Makanya kemarin tadi asik anu zikir tadi, anu kitab zikir kemarin. Kemarin saya ada kitab zikir ibu, ada tah bu tah. Bu. Mencaropacan kitab ieu ade deui wegah da nyokot kitab oge. Kitab gede kudu barokah ieu diatur di papagahan rapi. Salat subuh teh kumaha zikirna, salat isyraq, salat duha, terus kana salat zuhur di papagahan di nol nepi ka beres ibu. Lamun geus salat qobliyah teh ngadoa naon, geus ba'diyah teh ngadoa naon. Ta ibu-ibu ieu contoh leutik nu kieu. Emang teu wegah ieu? Emang teu wegah? Bahasa teh angusah urang masa geus loba da buku zikir teh. Padahal mah da moal aya ibu-ibu bawa cek di imah aya teh buku si moal aya. Diatur di papagahan kumaha salat duha nu bener moal aya. Da wegah teh ya da nganterkeun kana surga. Coba meuli resep makanan, meuli resep ieu, meuli buku nu kareun teu baru resep teh tah. Komo buku cerita baheula mah eta teh novel. Wah, moli resep dah hawa nafsu. Makanya paribasa lamun urang hayang bisa ngaji ulah sok loba nonton TV. Eta teh ibu-ibu gitu, makanya hawa nafsu kaoga. Makanya ibu-ibu balik kana pembahasan eta Nabi Adam teh akhirna dikaluarkeun di alam surga, pindah we ka alam dunia. Jeung Allah walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Mane teh ada maena manggeus di dunia teh tempat tinggal maneh, tempat dinikmatan maneh, nepikeun ka waktu anu ditentukeun. Waktu nu ditentukeun teh maksudna teh nepikeun ka maut. Makana manusia ibu-ibu di alam dunia teh nepikeun ka waktu anu ditentukeun maut maksudna. Engke geus maot mah Allah dipindahkeun deui kana alam kubur, dipindahkeun kana alam akhirat, engke dibalikeun deui kana jero surga. Pos Adam baheula lamun anu hirup di dunia teh sok ngajalankeun perkara anu baheula di surga dilakukeun. Contoh ibu-ibu. Contoh Nabi Adam di surga nikah teh. Nikah jeung Siti Hawa itu di Siti Hawa teh nikah bener. Berarti lamun urang ayeuna lalaki jeung awewe hayang ka surga, salah satuna teh nyambungkeun syahwat kudu naon?
Kudu nikah. Makanya lamun zina kana surga kana neraka. Da eueuh zina dina jero surga mah. Aya ge naon? Nikah. Da model kitu. Pokoknya beruntung lah ibu sok ngaji mah beruntung. Makanya kudu daerah ngaji, kudu daerah naranya, kudu istiqomah lawan kawagah. Doana naon teh? Allahumma makanya cek Gusti cek Kanjeng Rasul, huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bisyahawat. Dipinuhan surga teh ku kawagah, dipinuhan dikurilingan neraka teh ku syahwat hawa nafsu. Jelas ibu-ibu? Ya kurang tanya jawab lah Bu karena hampir jam salapan ya. Pertanyaan pertama, Assalamualaikum Pak Ustadz, kumahanya carana ngajak hadir saderek atau babaturan hadir ke pengajian carana teu kasinggung hatur nuhun. Oh atuh gampang carana mah. Carana gampang ibu-ibu. Cuman sok nanggap sulit teh kadang-kadang urang ngalakukeun sesuatu tapi embung berkorban. Padahal dina ajakan pas kumaha kudu berkorban ibu-ibu. Punten ieu mah contoh abdi ngajak ka batur ngabangun pondok papatungan sautak saeutik lamun abdi teu berkorban geus moal bener kudu aya pengorbanan ngajakna kumaha carana supaya geunaheun atuh traktir bakso naon we atuh ceuk naon dek urang ka ditu ka Masjid Cikareta ya balik urang beli bakso urang naon naon jadi ditu mah ke urang mah diuk di luar teras masjid kumaha we cenah mah pengajian dan bareng pengajian ge teteh ge tempat ieu sih geus jeung ceuweul urang ka ditu dan urang ke balik urang beli bakso artinya siasat-siasat nu itu urang pasti boga ngan kabeh eta butuh pengorbanan. Jelas ibu-ibu? Assalamualaikum Pak Ustadz, saya mau nanya bagaimana hukumnya orang yang suka gibah dan bagaimana hukumnya orang yang digibah. Orang yang suka gibah itu dosa. Allah disarupakeun anu gibah teh okos ngadaharan daging bangke. Atuh ibu-ibu gibah teh keun dorakaan ke di ku Allah di yaumil qiyamah nu sok gibah jeung teu tobat eta ku Allah dina sumutna kaluar cairan anu kacida bau. Ketika nyamuan teh sok gibah. Jadi di akhirat mah ge teu kudu ngomong, teu kudu ditanya kanyarawan sorangan. Talamun anu digibah kumaha anu diomong-omongkeun untung manehanana. Lamun manehanana bener teu ngalawan. Tapi lamun manehanana ngalawan lain untung buntung nu aya. Gitu. Makanya ibu-ibu anu gibah minta maaf, anu digibah kudu ngamaafkeun. Jadi duanana meunang kasampurnaan, meunang kamuliaan. Mulyana nu minta maaf gibah, manehanana taubat, mulyana anu digibah manehna ngamaafkeun, manehna geus ngajalankeun kana salah satu sifat Allah Al-Afu anu Maha Ngamaaf. Allah nu Maha Ngamaaf, urang oge kudu boga sifat pemaaf. Jadi mulia duanana. Makanya ibu-ibu ya, apuran. Lamun ibu-ibu di suatu waktu teu bisa ngerem ngomongkeun batur, misal maka kade usah mengawanti-wanti ulah ngomongkeun batur nu geus maot. Minta maaf lah hese. Aku mah minta maaf na digali kuburana. Coba inget tuh almarhumah teh naon. Minta maaf na kumaha. Ayo, tapi lamun masih jumeneng mah rada leuheung aya bisa minta maaf. Walaupun tetap dosana gede. Nauzubillah min. Pak, kapan waktu yang tepat untuk sholat isyraq? Waktu anu tepat sholat isyraq pas waktu isyraq. Jam berapa aja saya waktu isyraq dulu ya? Jam genap kurang 20 menit. Ayeuna waktu isyraq. Waktu isyraq itu jam genap kurang 20 menit. Makanya sabenerna mah Bu diurang mah nya ya Bu ya ku keterbatasan meureun. Lamun teu ge ku kawegah. Padahal di imah teh nu baroga jam teh ganti jamna kos kitu tah. Jadi aya waktu sholatan ibu jam 6 teh digital. Tah jam digital teh kan rata-rata di Masjid Tunggul. Padahal di imah teh kuduna mah aya. Jadi waktu sholat diingetan, waktu ieu diingetan gitu. Waktu isyraq khususna ibu-ibu nu tara ka masjid istilahna isyraq teh jadi terang. Selanjutnya
Pak Ustadz, apa benar hubungan suami istri di malam Jumat itu adalah sunnah Rasul dan pahalanya sama dengan membunuh 100 orang, kafir 100 orang? Bagaimana hukumnya? Itu tulisannya halus bu ya saya. Sudah dokter memberi untuk diri sendiri, mau memberi nasihat tidak? Nggak saya bu, hafal lah kan ngerti lah ya. Dangukeun. Malam Jumat eta teh ibu-ibu hubungan suami istri teh eta teh perkara anu memang dianjurkeun ku Nabi. Heula ya, tong pada umumna lah. Maksudna dianjurkeun teh kumaha sih Ustaz? Maksudna dianjurkeun teh kieu bu ya dengekeun. Maksudna dianjurkeun ku Nabi teh ari syahwat teh lamun henteu disalurkeun bahaya jadi penyakit. Eta teh makana dina agama dianjurkeun aturan syahwat dikaluarkeun teh 3 poe sakali. Tah anu dianjurkeun ku Nabi mah dina saminggu teh malam Senin jeung malam Salasa. Jeung malam Jumat. Jadi seling tah malam Senin, malam Jumat, malam Senin, malam Jumat. Karena hubungan suami istri kaseringan teuing bahaya. Lila teuing jarakna puluhan poe komo bari tahunan bahaya. Makanya tereh garding, tereh kolot. Kunaon ini peot coba. Aki-akina seueur. Ente cangker jawab aki-akina aya, cangker ke. Nah terus aya nu nanya eta ganjaranna sarua jeung maehan 100 kafir eta teh aya hadis dhaif. Tapi cek sawareh ulama mah eta teh hadis teh lain dhaif banget. Dhaif banget. Tegekeun heula ya. Eta hubungan sakali teh malam Jumat sarua jeung maehan 70.000. Aya riwayat 100, aya riwayat 70 jelema kafir. Eta teh hadisna dhaif. Cek sawareh ulama mah dhaif banget geus tong dipake hadis eta mah. Ari urang mah ibu-ibu hadis teh nu sahih we. Kangjeng Nabi dina riwayat Bukhari Muslim hadis sahih cek Kangjeng Nabi wa fi bud'i ahadikum shadaqah. Cek Kangjeng Nabi dina alat kelamin lalaki jeung awewe teh bisa sedekah, bisa. Aya sahabat nanya, "Ya Rasulullah, kumaha alat kelamin bisa sedekah?" Cek Rasulullah ka eta jelema sakilat ka umuk, cek urang mah aduh maneh percuma dihirupkeun di alam dunia teu nyaho. Cek Nabi kumaha? Araita teh. Coba maneh tingali ku maneh tempo lamun eta alat kelamin awewe, alat kelamin lalaki dipake teh bener, dipake zina, dosa teu? Cek dosa ya Rasul. Maka saat dipake teh bener dosa, maka saat dipake bener teh meunang ganjaran gede jeung dicatat sedekah. Karena ibu kasalah kita lamun aya kapange teh Pak malam Jumat arek sedekah mah. Gitu. Ya, anggeuslah tong joroteng masalah eta mah bahaya. Ieu bahayana sosial janda-janda tua gitu. Nah itu. Terus ibu-ibu. Bo, itu ya, ayo itu tulisanna Baji. Pak Haji, bagaimana pahalanya orang muslim yang sodakohnya banyak tapi ibadah sholatnya belang bentong? Nah, Bu, kalau orang sodakohnya rajin tapi ibadah sholatnya belang bentong, itulah kelemahan. Jadi kia kelemahan teh Bu, jelema sodakohna rajin, sholat tak belang bentong. Aya jelema salat rajin, koretna 17 setan. Epan gitu. Epan gitu ibu. Makana kiai lamun diundang ka hiji imah, kadang-kadang sok rieuh ibu. Bingung teh kieu. Diundang cenah Pak Kiai. Pak ieu mah jelemana tara salat. Kedua, kieu. Pokona mah rada kadenge kagorenganana. Ari kiai balik ngamplopna gede.
Sedangkan beberean hiji jelema teh ka ulama nyebabkeun si ulama teh kudu mere syafaat ka eta jelema. Tupan bingung mere syafaat kita salat. Datang we diundang bae Pak Kiai ieu cenah rajin. Salat teh betul, ieu teh betul. Pokona mah geus we. Di amplop teh ipis. 2 lembar mah coklat. Ya, kadang-kadang gitu ibu-ibu. Maksudnya kiai itu kadang-kadang bingung. Makana lamun ayeuna ibu-ibu nanya model tu bieu, ibu-ibu kuduna ibu-ibu balik nanya deui kumaha nu salat tapi koret. Kudu seimbang. Makana ibu-ibu nu sedekah tara salat teu sampurna, anu sok salat tara sedekah teu sampurna. Gitu. Jadi ngadalilna arek kapelaban mana jore duanana. Oh sacenah leuheung atuh salat abdi mah bari tara sedekah ge. Heueuh salat leuheung bari tara sedekah, tapi salat maneh teh nol buktina teu ngarobah maneh koret we keukeuh. Aya pas salat nu ditarima teh meureun ngarobah kana awak maneh. Aya leuheung-leuheung eueuh leuheungna eueuh. Aduh salat teh ruku sujud teu nyaho rabbi fidli warhamni wajbun teu nyaho aya sedekah tara sarua kayana berarti teu pengaruh kana awak maneh. Jadi sholatnya ngan wungkul ngajatuhkan beban dina punggung. Makanya ibu-ibu nusok sholat koretna luar biasa jore, anu sok sedekah tara sholat jore. Nu alus mah sholat rajin sedekah. Mas itu we. Kieu ibu Pak Ustad, ibu Pak Ustad. Ibu Pak Ustad. Ya aja saya baca. Iya ibu Pak Ustadz, berarti kaumi saya ini nanya. Saya mau tanya tentang fitnah. Sedangkan yang memfitnah itu orang yang ngerti tahu agama. Ini bisa nuduh tanpa sebab. Sedangkan saya nggak pernah ngomong tentang hilangnya barang orang itu. Nggak pernah ke rumah ataupun saya bicara. Ya gitu aja tentang masalahnya. Soalnya berat saya difitnah. Oh Bu, jadi ada masalah mungkin rahasia gitu ibu-ibu. Ternyata tersebar. Nah, yang punya masalah ini tersebar misalnya nuduhnya ke saya misalnya. Padahal saya nggak pernah Pak. Nggak pernah cerita, nggak pernah ngomong, nggak pernah lain-lain. Nah ini beliau nanyanya, kok orang berilmu bisa nuduh tanpa sebab gitu misalnya. Ibu-ibu, orang berilmu itu manusia bukan? Nabi Adam berilmu apa enggak? Ini kabisikan ku setan. Artinya ibu-ibu jangan sampai dibawa kata-kata kok orang berilmu, enggak, jangan dibawa ke situ. Nanti khawatir orang kalau bodoh itu kalimat menjatuhkan kata-kata ulama. Jangan. Jadi cukup ibu-ibu nanya, Ustaz kalau orang fitnah tanpa sebab gimana? Karena dosa itu di hadapan Allah sama. Karena yang dibutuhkan oleh Allah dari manusia, artinya dibutuhkan maksudnya Allah bukan butuh ke kita, bukan. Artinya manusia mau benar di hadapan Allah, yang dibutuhkan oleh Allah itu kesolehan. Iblis pinter gak ngajinya? Tuh, jago. Tapi iblis soleh apa enggak? Enggak. Jadi yang dibutuhkan kesolehan. Makanya ibu-ibu, Ustaz mau sampaikan, kalau orang berilmu ternyata memfitnah tanpa sebab begini, umpama, maka dia nggak berilmu. Atau kalau enggak, dia sedang ke bawah hawa nafsu, sehingga hawa nafsunya tinggi, menutupi keilmuannya yang sangat sedikit. Intinya yang mau Ustaz jawab bukan masalah itunya. Karena ulama manusia bisa bersalah, siapapun bisa bersalah. Ya Ustaz mau fokus orang kalau fitnah tanpa sebab bagaimana itu dosa. Fitnah itu lebih dosa ibu-ibu, lebih berbahaya. Kenapa? Karena fitnah itu ibu-ibu menceritakan atau menuduh sesuatu kepada orang lain yang tidak dilakukan. Dan itu yang disebut namanya dosa jariyah. Selama fitnah itu belum hilang di mulut manusia, selama fitnah itu terus berjalan, maka yang memfitnah itu walaupun sudah mati, dosanya tetap mengalir ke alam barzakhnya. Beruntungnya yang difitnah. Kalau dia sabar,
dia tawakal, dia santai. Seiring waktu fitnah itu terus berjalan, seiring itu pula dosanya diangkat oleh Allah, pahalanya ditambahkan, derajatnya diangkat. Itu makanya orang kalau dapat fitnah mesti sabar dan mesti sadar bahwa itu salah satu kemuliaan kita di sisi Allah, harus sabar. Cuman ibu-ibu didengerin, dengerin. Kalau ternyata terjadi ini ke ibu-ibu, ibu-ibu punya keburukan. Kok tiba-tiba bisa tahu? Perasaan yang tahu cuma Haji Asep doang, pasti Haji Asep nih yang ceritakan begitu. Ayo dasar, yuk, kita teh nu eta nyebarkeun teh Haji Asep dan nu nyahoan teh kurmanehanana doang. Bisa. Berarti contoh eta jalma minta Haji Asep teh. Padahal Haji Asep teh ngomong sing demi Allah anu teh cerita. So aya paribasan yang daek buntung ieu letak lamun lalakon. Begitu. Saking nunjukkeun teu cerita. Itu kunaon sih jadi nyalahkeun urang saha nu nyebarkeun? Tabu lamun ibu-ibu ayana dina posisi nu boga salah tadi terus tersebar entong aneh tong nuduh batur entong kunaon tong aneh tong nuduh batur lantaran cek ulama mahmatakun fi khaliqatin tahfa 'alan nasi tu'lami. Lamun anjeun aya dina kagorengan iraha wae bakal terbongkar, lamun teu tobat mah teu minta maaf bakal terbongkar. Cara ayeuna buya abdi ieu boga masalah gede buya. Tapi lain abdi maksudna ngan keur nyang hareupan aya hiji kiai boga pondok santri na loba, alumni na loba, ieu aya keur masalah ya. Aya hiji jelema, umi misalnya mah, misalnya punten. Ieu keur masalah ya, umi meuli taneuh Haji Asep lewat abdi. Hargana teh 1,3 miliar. Meuli cek umi teh heueuh ngan dikredit satauneun. Ya dipejakeun ku abdi kredit terus satahunan sama diasupkeun ku abdi hargana ka imi teh 2,4 miliar. Berarti abdi teh untung berapa? 1,2 untung. Daekeun deui ieu teh. Heuh kunaon 2,4 padahal ka dieuna 1,2. Umi teh ngiridit sataun ka abdi. Nepikeun ka ayeuna teh geus ngumpul dina catatan teh 2,1 miliar. Caritana ya. Ari enggeus teh ku umi teh arek dilunasan ka abdi didatangan ka Haji Asep. Aya abdi teh eueuh ye, umi teh da nyaho penjualna teh. Ya Asep, ayeuna mah dilunasan we, tah ieu duitna, wayahna surat amanah urang uruskeun. Ceuk Haji Asep teh. Ari dilunasan emang meuni taneuh teh jadi? Jadi meuni taneuh kan geus dicicil eta ka Kiai Muhyi eta dicicil. Saha eueuh duit asup si horeng duit eta teh ku abdi dihapal. Eta aya eueur aya. Ayeuna teh si ibu teh tah mun carana mah da menta duit eueuh, geus bea menta taneuh nu ieu da can dibeli. Eueuh, menta inta ieu ayeuna keur dituntut. Coba bayangkeun eta teh ajengan boga pondok gede. Boga madrasah, boga umatna ge. Makana ibu-ibu didinya maksudna ibu-ibu godaan ulama teh besar berat. Homo godaan bab duit, makana kiai teh ieu mah mapatahan diri hati. Mamatahan kabeh ustad-ustad. Urang teh kudu boga usaha anu ngahasilkeun supaya ulah nepikeun ka ngagadekeun ilmu gara-gara duit. Kan kadang-kadang mah kieu Bu. Kadang-kadang mah kitu teh ku kabutuh. Lain jelema teh khianat ku kabutuh. Kunaon butuh heuh teu boga perjuangan gitu. Eta teh bahaya. Tuh nya, ini kieu Bu, ada kiai sibuk nguruskeun wae usaha neangan duit. Ngajar teu fokus. Kitu we nya. Ari ngajar teu fokus ke anak ibu-ibu nu ngajar saha? Saha nu ngajar? Boya. Ibu-ibu ngajar anak bisa teu? Henteu. Serahkeun ka mana? Ka guru, ka abdi misal. Ayeuna abdi kudu neangan duit, kudu gawe, yang penting kudu balik. Anak ibu-ibu ka didik teu? Henteu. Berarti ibu-ibu sibuk neangan duit, teu bisa ngajar budak, waktu ngajar budak. Abdi berarti sibuk ngajar budak, waktu neangan duit. Berarti kudu dikumahakeun namun gitu. Kumahakeun. Hah? Kudu dikumahakeun. Ada serai itu mau ibu-ibu. Kiai
waktu beak ngajar budak atau waktu neangan duit. Ibu bapakna beak waktu neangan duit atau waktu ngajar budak. Berarti kudu kumaha? Gitu. Karena ibu-ibu maksudnya naon ya, anu boga budak rajin di imah kiai di kampung di mana di son aya rezeki keupulkeun ka kiai. Karunya. Amin. Tapi alhamdulillah Bu aja saya sok bisnis wae. Alhamdulillah. Anu terakhir jam lainna. Ada ngaji ku bahasa Sunda teh salila. Cuk ibu-ibu tak kawegah eta teh. Lain masalah kawegah ya ibu-ibu geus heuy, geus kieu, geus cengat. Sok paurna pingsan di masjid. Pertanyaan anu terakhir ibu-ibu, yakin itu tak? Tak, Bu Ade. Assalamualaikum WRWB, Pak Ustadz mau nanya, kalau zakat mal ada hitungannya 1 tahun itu berapa? Kan yang dikeluarkan 2,5%, sedangkan yang mau dihitung kan nggak ada, cuma biaya anak sekolah. Tapi kayaknya ngeganjel, tapi tetap mengeluarkan zakat, tapi dibagikan ke anak yatim sama janda. Gimana, boleh nggak? Katanya anak yatim nggak hak. Ibu-ibu pokoknya dengerin, zakat mal, zakat harta sudah ditentukan oleh Allah. Warung, emas, atau simpanan duit, tapi yang ada dalam 1 tahun. Kalau hartanya hitungannya banyak tapi habis dipakai, nggak ada zakat. Saya tuh dalam 1 tahun sampai detik ini, dari mulai Januari, sekarang bulan apa? Juni. Dari bulan Juni kemarin sampai bulan Juni ini, saya punya 10 miliar duit. Bayangin dari hasil usaha saya. Wajib zakat nggak, Sat? Saya nggak akan jawab wajib dan tidak. Saya tanya dulu, duitnya masih ada nggak? Atau iya, ada nggak? Udah habis, Sat. Pakai ini, ibu pengen ke Mekah, haji roda, pakai biaya, pakai paling ada 10 juta lagi, nggak wajib zakat. Nggak wajib duitnya nggak ada. Yang wajib zakat itu harus hawal hartanya ada sampai 1 tahun. Minimal harta itu bukan duit doang, barang dagangan apabila dagang, ternak apabila ada hewannya, jelas. Ari ieu mah hartana geus eueuh dihitung zakat. Yang kedua, zakat fitrah boleh nggak dibagikan janda? Boleh kalau janda mah. Kalau dibagikan anak yatim nggak boleh. Jangan, bagikan ke ibunya saja. Ke anak yatim jangan, karena anak yatim tidak berhak menerima zakat. Kalau ibu-ibu bilang, Ustaz, tapi kan anak yatim membutuhkan, ibunya nggak mampu, kasih jangan ke anaknya, ke ibunya. Nanti juga ibunya pakai buat siapa? Rasana meureun aya janda boga anak yatim. Bu, ieu mah jang ibunya, lain jang anak yatim. Dipakai ku manehanna. Panteu meureun. Dasar itu. Assalamualaikum Pak Ustadz, saya mau tanya bagaimana melupakan orang yang sering menyakiti kita, belum saling memaafkan, tapi dia keburu meninggal. Bagaimana melupakan orang yang sering menyakiti kita? Ibu-ibu, kalau orang yang sering menyakiti kita itu melupainya gampang, apalagi udah meninggal. Gampangnya gimana? Ibu-ibu geus nyeri hate. Oh nyeri ya hate kan jelema geus maot atuh gampang geus sepohokeun. Aduh pohokeun. Pak Ustaz kumaha ingat wae. Ayeuna balik tanya ke ibu-ibu lamun ingat wae aya manfaatna teh. Aduh kenapa mikirkeun eueuh capek-capek. Pak Ustaz hese pugunya mah manfaatna tapi hese nyeri teh asa aya keneh. Eta mah lain nyeri hate, eta mah setan keur ngajerumuskeun urang kana kahancuran. Nu nyeri geus leungit, nyeri hate ge geus teu karasa ku setan digompor-gompor supaya kaiji teh terus engke harapan setan teh hiji, ibu-ibu maot boga sifat iji dengki ka hiji muslim. Gitu. Piceun. Carana salah satuna naon? Zikir sing kaloba. Lamun aya lalakon ka arah dinya geus tong lalakon deui. Ceuk, inget keneh teu? Anu pernah kali cek teh mitnah kitu-kitu kata nah eta aya lalakon kadinya teh tutup gitu guys. Boleh jangan ngomong lagi. Bagaimana supaya saat sholat malam kita khusyuk dan apa keutamaan sholat malam? Kalau sholat malam udah jelas ibu-ibu. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman
mahmuda, derajat yang tinggi. Kalau khusyuk salat penting kumaha kacai singka bener. Karena lamun kacai atau bener sok tunduh deui ku khusyuk. Ke air yang benar ibu ya. Walaupun tidur sebentar tapi ke airnya benar pasti rapi. Karena orang tidur diikat sama 3 ikatan. Kalau ikatan ini nggak dilepasin ngantuk akan ada terus nggak bakalan hilang. Ikatan pertama akan hilang dengan baca doa. Pas bangun, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Putus tuh satu ikatan ngantuk. Kemudian wudu atau mandi, kedua ikatannya hilang. Yang ketiga langsung sholat. Makanya kalau doa, wudu, pakai mukena, duduk di kursi dulu sebentar, pasti tidur lagi. Karena talinya masih ada. Langsung sholat 2 rakaat, itu sholat 2 rakaat, sholat pembukaan. Jangan terlalu cepat, jangan terlalu lambat, pembukaan. Nanti beres sholat pertama baru segera. Itu. Pak Ustadz bisa minta tolong tuliskan doa buat anak yang belum bisa bicara apa saja. Oh, ada ibu-ibu beneran yang belum bisa bicara? Hah? Usia berapa ini? 3 tahun. Ini ibu-ibu punten. Itu ibu-ibu kalau doa orang susah bicara itu ya kembali lagi kepada kodrat dari Allah ibu-ibu. Tapi salah satu perjuangan kita. Salah satu perjuangan kita kalau anak gak lancar bicara atau ngomongnya agak sedikit repot, masih kecil nih. Itu ibu-ibu pertama setiap pagi bangun tidur itu ke lisan di bawahnya, mohon maaf, itu masukin garam ibu-ibu. Kalau bisa campur madu. Nah, yang kedua, walaupun sekali dilakukan ibu-ibu, apa? Suruh dia menjulurkan lidah. Julurkan lidah, ambil emas ibu-ibu yang emas itu hari Jumat itu ibu-ibu usapkan ke lisannya si orang tersebut sambil baca wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Diusapkan baca 70 kali. Udah diusapkan baca 70 kali, udah ibu-ibu langsung ikrarkan, ya Allah, saya sedekahkan emas ini yang sudah menyentuh lisan saya, ya Allah. Saya berharap supaya anak bisa ngomong, bisa fasih. Ini emasnya sedekahkan hari Jumat, tapi sedekahkan pakai tangan sendiri. Cari orang yang, mohon maaf ibu-ibu ya, bukan menghinakan orang, alhamdulillah. Cari orang yang fakir, yang miskin. Berikan kepada mereka. Jangan ke kiai, kecuali kalau kiainya fakir miskin. Cari orang yang mereka dapat emas itu gembiranya luar biasa. Gembiranya luar biasa. Itu ya, Allah alam bisawab. Nanti bisa inilah juga, bisa ke saya nantinya. Satu lagi, Pak Ustadz, gimana caranya menjawab pertanyaan orang yang tentang kapan lahiran? Tentang kapan lahiran? Kan saya nggak tahu kapannya, karena ketentuan Allah. Ya udah, kalau ente tahu ketentuan Allah, jawab kapan lahiran, ketentuan Allah. Kapan lahiran? Ketentuan Allah. Yang paling tepat ngejawab kapan lahiran, jawabnya di waktunya. Itu yang paling tepat. Kenapa Bu selalu muncul ada kata-kata osok muncul jawab pertanyaan iraha lahiran? Karena biasanya jelema ayeuna mun rek lahiran teh sok rada ieu saeutik ning gaya kabidan tiap bulan diperiksa vitamin. Tungtung nama naon coba Bu? Tungtung nama naon coba Bu? Kitu teh ngabeakeun duit, orok kitu-kitu kene diubar aber teu pararugu banyake perubahan orok teh. Geus kos kolot baheula ibu-ibu. Tuh, abdi boga istri, abdi ayeuna kan keur hamil deui, ayeuna teh ibu. Kagenep. Ayeuna teh nuju hamil ibu-ibu, tos 8 sasi ibu. Ayeuna sabulan deui insyaallah lagi. Istri abdi ibu-ibu keur hamil tiap bulan ieu lamun jalema umum ngecek kabidan bara duit kan. Apalagi 100 200 300 di duitna. Sok diwadahan bagikeun ka yatim nu aya di pondok ieu. Gitu teh. Geus istri. Geus tara macam-macam. Oh cenah kieu-kieu. Kalau teh boga Allah masa itu. Keur hamil ibu-ibu.
Amin kagana berarti 2023 ke 7. Masih kabur 13 itu. Ibu oh. Madenge we loba anak sieu. Ibu-ibu lamun miara sapi, Bu miara sapi, pak anakan loba bunga teh. Kunaon ibu-ibu anakan loba teh bunga. Angin lah ibu-ibu bahasa Sunda teh rada kieu ibu-ibu teh semoga teh saya ngomong lemes teh ibu. Angin lah wallahu a'lam bishawab. Ayo ibu-ibu orang tutup berdoa, mudah-mudahan sadayana aya dina kaberkahan. Amin. Tapi yang ngaji pakai bahasa Sunda ibu-ibu hampura bising aya salah kata karena memang rada kurang ahli ngomong bahasa lemes ibu-ibu. Tapi insyaallah walaupun ala kadar mudah-mudahan intinya bisa dipahami. Amin ya rabbal alamin. Kemudian ibu-ibu tadi Haji Asep geus ditipkeun acis infak kita saha wae nyana arti ngahaturkeun nuhun karena emang acisna sadayana ka pesantren ibu ieu teh sabenerna salah satu cara ibu-ibu cara kiai teh mikiran abdi mah ibu-ibu terus terang dikobong teh tah tanya sandi tanya lah ka ditu abdi geureueuh tanya sok kahuleng teh mikir naon ya aya naon kelemahan di umat kekurangan sampai ka titik ieu dijieun teh ibu-ibu naon eta acisna alhamdulillah turun syukur ka material beli semen beli itu komo ayeuna keur nyieun kobong yang ngapalkeun Quran ibu-ibu jangan rajin Quran dan tanya makanya kadar itu ibu-ibu di jamaah kata sih kalau ustaznya sesiga izin teh adi itu atuh supaya nempo sugan ibu-ibu nah maksudna Bu anu tos nyanda atur nuhun kacida anu teu acan nyanda kae nyarok ulah sok aya sifat kaula nyamunya ya wallahu a'lam bishawab sallallahu alaihi wasallam Muhammadin